Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makasih banyak atas support dan subscribe-nya yang membantu berkembangnya channel ini. Semoga bermanfaat bagi kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nganuhunkeun pisan karena dukungannya di sadayana, channel-channel semuanya. Mudah-mudahan sukses semuanya. Amin. Idul. Ya begitu aja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka palawargi sadayana anu atos ngabantos ngeklik kana ieu channel. Haturkeun nuhun isuhunkeun cing seueur bantosanana, cing seueur ngeklikna ka ieu cing engal sukses. Hatur nuhun pisan ka sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.